Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma akrimni min kadil fawzil adili wa ahlizni min dulumatil wahmi warzuqni faman nabiyina wa hibdal mursalina wa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعل لنا إليه طريقا وسبيلا وأقام لنا على معرفته برهانا ودليلا وبعث إلينا محمد ابن عبد الله معلما ورسولا صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم wa huwa asdaqul qailin a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni hadratal mukarramin wal muhtaramin bil khusus Ketua Komunitas Yatim Duafa Zakaria, Ketua Dewan Pembina Yayasan Yatim Duafa Samingan Hidayat, berikut jajaran anu kusim abdi dipihurmat sinareng dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Sasaka agung anu nyepeng kalungguhan para pengurus Bapak Ketua RW, Bapak Ketua RT, Bapak Kadus, Ibu Kadus anu kusim abdi dipihurmat sinareng dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Hadirin anu sami-sami ngahadiran kana ieu acara. Oge mustamiin anu nguping kana ieu pengeras suara. Anu Gusti Mahdi dipihurmat sinareng dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Urang sadaya masih dipaparinan yuswa ku Allah sehingga dugi kana ieu waktos bari sehat walafiat sehingga urang sadaya tiasa tempel di imah palah anu mulia sejak ngalaksanakeun perintahan Allah sinareng rasulna milari kana mardotillah karidoan ti Allah Subhanahu wa taala. Hayang bahagia anu abadi nyaeta bahagia di akhirat sejak ngahirup-hirup kana agama Islam. Syukuran kana tos dipaparinan akal ku Allah oge sehat badan. Oge aya langkungna dina ieu saat sajabina urang milari kana ilmu pengetahuan. Oge
sejak takdiman wa takriman karena dipedal genana junjunan alam Gusti Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu diurang mah disebutna teh muludan wireh urang sadaya ngamulyakeun ngahormat ngagungkeun takzim kana di mauludkeunana kana di mauludkeunana kana dipedalkeunana baginda Rasul ngagungkeun kana anu dilahirkeun disebat naon maulud teh hartosna anu dilahirkeun nyaeta jungjunan alam diringkes jadi mulud leres mohon diringkes jadi mulud miemutna disebat muludan di batur mah teu aya hanya di urang wungkul di Indonesia Raya anu disebat Nusantara leres para ibu mugia sagala rupi pengorbanan anu tos dikorbankeun ku urang tikawin hartana hartina tanagana emutanana nutos ngaluangkeun waktosna kempel di ieu mah pala sing dibales ku Allah Subhanahu wa taala kalawan balesan anu langkung sae amin sing dibales ku Allah Subhanahu wa taala kalawan balesan anu langkung hade amin sing dibales ku Allah Subhanahu wa taala kalawan balasan anu berlipat ganda amin oke mugia urang sing kalebet ka golongan jalmi anu mika cinta ka anjeuna. Ibu Sim Abdi Naros. Urang cinta ka Gusti Rasul. Urang cinta ka Gusti Rasul. Leres. Leres. Ibu terang cinta, Bu. Ibu terang cinta. Apa itu cinta? Terang bu, ibu terang, terang cinta bu, ibu pernah jatuh cinta, leres ibu jatuh cinta ke Gusti Rasul, leres ibu jatuh cinta ke Gusti Rasul, bohong, amin. Para wargi, para sepuh anu kusi mampi dipihurmat senarem dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Ieu protokol ge kaleresan namina Neng Cinta. Ya. Alhamdulillah. Urang miemut kana dipedalkeunana Gusti Rasul nu disebat muludan. Eta henteu terlepas tina iman. Numawi kurang wajar munasabah dina ieu waktos nguningakeun perkawis iman. Ibu. Ibu. Teu ngaremalan nih. Teu aya boa. Bu aya. Bu aya. Iman eta kabagi kana dua bagian. Iman teh aya dua. Aya dua kategori. Kahiji iman halawah. Terang halawah. Halawah teh artosna naon? Amis. Cara ibu-ibu helwa sadayananya. Nu nyarios mah amisna digembrong sireum. Kadua iman teh aya anu disebut iman humudoh. Iman anu kecut, iman anu pahit. Iman anu haseum.
Jadi iman teh aya dua. Da piragu dua, mah teh katalar. Leres. Da ari kana dua, masuk di emot-emot wae. Hoyong dua, Bu. Hoyong dua. Hoyong di dua. Sok emot wae, ngan emot eta teh emot kana kasih kasieun. Power teuing, power teuing, leres. Gitu teh, Bu. Gitu teh. Piraku poho. Iman teh aya dua kahiji iman halawa. Iman anu amis. Ibu resep kanu amis. Ibu resep kanu amis. Ibu resep kanu manis. Anu manis. Saya ngabdi kurang manis ya. Ibu resep kanu amis. Rata-rata jalmi mika seneng mika resep kanu amis. Sehingga aya paripaos upami urang ditaros. Kang angkat ka mana? Neang anu amis-amis. Ya, daerah nyebutkeun eusih nama neangan randa. Bahasa mapan kitu. Neangan nu amis amis. Urang neangan nu amis-amis yuk. Lamun urang angkat wengi paripaos bahasa sapertos kitu. Leres Bu. Leres Bu. Sabab urang sadayana mika hayang mika seneng kanu amis amis. Boga salaki hayang nunaon? Manis. Leres Teh. Boga anak hayang nunaon? Manis. Hayang nu manis anu pahit? Manis. Leres. Boga buah hayang nunaon? Amis. Ah, boga danaon hayang nunaon? Amis. Leres Teh. Wegah nu naon mah pait mah bobo mah nu naon pait nu haseum oge wegah hayang nu naon nu amis leres bahkan kurang amis di naonan di gulaan leres ieu dia rada di gulaan ya curiga ya di gulaan juga aya keur mamaranis kata mah mingkin manis katinggalna. Naon margina nu mawi jalmi pada umumna mika seneng mika resep kanu amis-amis. Sabab nu amis teh eta sunah Rasul. Mika seneng kanu amis-amis eta sunah Rasul. Diuningakeun dina hadis kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhibbul halwa. Upami hadis dikawitan kulapan kana, maka etak maedahkin kena makna dawam. Hartosna salalawasna Gusti Rasul mah mika seneng, mika resep, kanu amis amis. Kanu amis amis. Seneng nate hoyong nate nu amis. Gitu teh urang. Gitu teh urang. Palpa etama urang teh nyunah ka Gusti Rasul. Leres. Leres. Leres, nyebutkan leres di kampakan. Ibu, upami iman urang amis. Waktu sholat, karena sholat amis, karena ngalaksanakeun, karasa nate amis, betah, gitu teh, gitu teh, gitu teh, gitu teh. Nu bener. Nepi ka upami salat teh poho kana naon naon-naon. Seperti urang buka puasa ngadahar kolak. Nepi ka poho eta ka popotongan. Leres. Tika poho asal aki oge. Poho kana naon. Buka puasa ngaleut rujak, Bu. Leres teh. Da amis teh ngalaksanakeunana. Satu acan waktos teh, satu acan dongkap waktos teh. Tos di tunggu-tunggu, di antos-antos, di anti-anti dipersiapkeun. Urang tos siap tos beres kaca, kacai. Urang tos siap tos beres gan,
ganti naon? Angoan. Leres. Dipersiapkeun nganggo angoan anu pang bersihna, nganggo angoan anu pang saena. Leres. Tos dibinyak naonan seungitan da bade ngadeus ka saha? Ka Allah Subhanahu wa taala. Bade ngadeus, bade nyampeurkeun nepangan ka anu dipikacin. Cinta lamun urang rek nepungan ka bogoh urang dangdan heula boal. Ai urang rek salat dangdan heula teu. Bohong metak nyebutkeun cinta na eta Bu. Leres. Nyada bade ngadeus ka Allah, bade salat tea. Leres. Nu matak sateu acan nyaoge geus didago-dago, dianti-anti ditunggu-tunggu. Geus dipersiapkeun sagala rupana. Begitu ngong adan teh langsung jicir ka mana? Teuing ka mana? Beres berkacaina oge geus sia. Geus dianti-anti teh tadi. Leres teh. Ari urang nungguan ka bogoh rek patepung jeung ka bogoh telat tara. Gitu. Nah, ari kana salat sok telat wae, bandrek ngadeus ka Allah. Nya cinta urang ka Allah. Nya urang cinta ka Rasulullah. Tak kade kudu di garis bawah eta. Leres teh. Begitu der teh ngadeus ka Allah. Poho kana sagala rupa. Poho kana naon? Leres. Nu aya teh mung Allah hungkul, teu aya nu katingali, teu aya nu kadangu, teu aya nu katempo, teu aya nu di naon, nu diagungkeun, nu dihormati, nu dina naon lintang tisaha Allah. Urang husu madep ka Allah Subhanahu wa taala saperti urang ngadeus ka kabogoh urang ngalamun moal, ngahuleng moal, mikiran tatangga moal, mikiran nu sejen moal. Lamun urang ngobrol jeung kabogoh urang. Bosen moal. Moal. Leres. Leres. Bahkan poho kana naon? Kana naon? Inung gegeroan neng. Neng, eta teu kadeng atuh. Tika dijiwir ku kolotna teh. Mama atukin sekedap deui. Kakaraknya 2 menit, sia teh 2 menit 2 jam. Itu ngomong jeung kabogoh mah. Boboro mah pa amprok jonghok. Teleponan ning teleponan ai peuting. Peuting ABG ai ABG teh sin neng. Tika subuh parah tah. Beres OTP dawe HP na ngaheng. Nya eta jalma anu imanna halawah, imanna kumaha amis, pokona mah eueuh warnaning alesan hiji oge teu aya alesan keur ngahambat kana warnaning kahadean waktu ngaji pangheulana jicir. Leres. Pangheulana naon? Hadir. Karena solawatan pangheulana hadir. Karena berjamaah pangheulana hadir. Kitu jalma anu iman naon? Halawah. Udah serba amis deh ya. Karena segala rupa teh amis. Karena ngalaksanakeun naon? Ngeunah nikmat leja. Ngalaksanakeun warnani ibadah teh urang kitu henteu. Urang kitu henteu. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kudu diomean ieu, Bu. Kudu diomean berarti iman urang teh kumaha? Pahit. Nya hareupan salat urang sok abis sok pahit. Osok bunga atawa osok. Ibu. Sok semangat atau nepi sok? Lengle sok uga?
berarti iman urang teh goreng patut ye. Osok meureud deui atuh nepi osok karaos ceplak amis nikmat lezat. Lamun aya koropak nu diasongkeun ka urang atoh tara bunga henteu sabaraha nu dibikeun iman urang pahit amis. Keukeuh we anger ari nemalan 1000 ditanya amis atuh nepi pahit anger amis. Moal karasa 1000 mah gulana oge atuh. Hei ibu, hanya kal iman halawat didominasina ku sabikun, ku awalun, ku jalma-jalma anu kapungkur. Para sohab, para sohabat, engkau mali rasul, matos jelas. Leres. Nah kumaha ari para sohabat ti antawis buktos dina waktos perang Tabuk. Para sahabat anu ngiring dina perang seepeun perbekalan. Bakatingku teu aya aya nembeto. Sehingga hatta yakulu awraqal asjar. Para sahabat teh naruang dan daunan tatangkalan. Lamun aya daun anu murat eta daun masih kene baseuh dikunyah, dituang. Bakatingku teu aya aya na perbekalan. Upami mangihan tai muning mun di urang mah di Arab batai onta. Diamparkeun sorban teh diperes. Dileuh naonna? Caina bakatingku teu aya ayana leuh leuteun. Rek perang anenoy. Arek perang lempoy meunang moal jigana. Upami ningali kana dohir mah jauh pi meunang. Leres. Ada teu nu kalaparan mah boboro mah di tubres ku senjata, ditodong ku senjata, disurungkeun oge, kaanginkeun oge, sapertos dicucu ning kamari ngagaleo. Kaanginkeun oge, tos we eta mah entong di tubres kunaon? Kutuma tiup we. Ngarumpuyuk nu kalaparan. Numawi Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam kalintang pisan prihatin lajeng ngagalang dana ngumpulkeun dermawan disuhungkeun sumbanganana kumaha para sahabat Said Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala an anfaqo Abu Bakar Siddiqi jami'a malihi. Said Abu Bakar Siddiq nganapakahkeun nyodakohkeun sadayana hartana teu aya nu disesakeun. Aya moal jaman ayeuna jelema nu sodakoh sakabeh hartana dibikeun. Aya moal. Naon sababna? Pangna Said Abu Bakar Siddiq nepi ka saperti kitu, bakatingku legit-legitna. Naonna teh? Imanna teh leuwih ti naon? Amis, legit, giung imanna teh. Leres. Lieur. Kaedanan. Ku Allah ku Rasulullah teh giung lieur. Edan. Leres. Hebat teh kaedanan ku Allah. Hebat teh kaedanan ku Allah. Geuninganan dina WA sok loba diomongkeun eta teh ngeceleh ngagogoreng kana wiridan Islam, kana ajaran Islam. Aya wiridan nu gigituan. Alus ibu. Alus. Gelo eta kagegeloan ku Allah. Acida pisan hebatna. Nepi ka poho kana nanaon. Daripada kagegeloan urana. Bari ranana oge rombeng butut ti hideung tutung deui. Leres teu? Kagegeloan ku nu kitu patut goreng patut. Leres teu? Ieu mah kagegeloan ku Allah Subhanahu wa taala sehingga zikir eling ka Allah Subhanahu wa taala poho kana nanaon leres poho kana sagala rupa leres teu nepi ka poho kana dahar poho kana nanaon Sayyid Abu Bakar Siddiq teh anu kapandang da giung teh di mana sodakohkeun sadayana hartana
Leres. Luar biasa. Komo para nabi mah. Para nabi, Nabi Ibrahim nih. Saur Nabi Ibrahim upami sim abdi di piwarang mencit nyalira ayeuna keneh rek ngagereseul maneh. Upami di piwarang ku Allah Subhanahu wa taala sapertos kitu. Ku Allah dicoba. Nu langkung rendah ari urang nyaah kana diri urang nyaah ka anak urang. Nyaah kana diri urang nyaah ka anak urang. Nyaah kana diri angreng. Jalan mah egois. Leres teh. Nyaah ka urang nyaah ka salaki. Ibu. Dicoba Nabi Ibrahim ku Allah Subhanahu wa taala di piwarang mencit putra tercinta na Nabi Ismail alaihi salam. Didangdanan Nabi Ismail teh diibahkan, didangdosan, dicandak ka hiji gunung, dipencit. Gitu. Tadi engkekeun. Begitu yakin bahwa eta teh di piwarang ku Allah Subhanahu wa taala digeresel. Mampu urang kitu teh. Bakal tingku amis-amis na para utusan naonana iman iman para utusan mah iman na teh legit. Urang aya amisan teh iman urang ya. Iman urang aya amisan teh ya. Ibu Nabi Ibrahim cinta na ka Allah leuwih ti cinta kana dirina nyalira. Nepi ka barang Nabi Ibrahim di piwaran di sepitan. Anjeuna yuswana 80 tahun. Begitu di piwaran di sepitan nu katinggal nu kaleret ku Nabi Ibrahim teh kampak. Henteu katatan ko teteng neangan peso. Dicana we kampak teh ditan didaurkeun. Ditekengkeun. Habek we kampak. Dihabek. Teu mikirkeun balukar naon anu bakal terjadi. Terjadi. Nu penting ngelaksanakeun perintahan Allah Subhanahu wa taala. Da cinta ka Allah jauh dibandingkeun sareng cinta kana dirinya lir. Nalira dirinya lira eueuh hargana dibandingkeun sareng Allah Subhanahu wa taala. Anak eueuh hargana dibandingkeun sareng Allah Subhanahu wa taala. Matakan anak dipiwarang dipeucit, dipeucit jadi geresel. Leres. Leres. Ta eta nu cinta ka Allah. Kumaha nu cinta ka Rasulullah? Sahur tadi sahur ibu. Ibu cinta ka Rasulullah. Ibu cinta ka Rasulullah. Ibu pernah jatuh cinta? Anu dipika cinta urang boga kahayang dilaksanakeun moal. Dilaksanakeun moal. Dilaksanakeun moal. Ah, boboro aya kahayang itu hayang ieu. Diri urang kabeh disanggakeun, nyanggakeun ceuk urang teh. Naon dikorok-gorokeun beuheung naoneun teu-teukeun nyangakeun diri sakujur tiluhur saujung naon rambut duit ka handap saibas naon gampal di tengah saaya-aya sareng naonana bisa gagal sadayana kudu dipika cinta ku urang urang serah bongkokan ka salaki teh mangarek dibeureumkeun dihejokeun ogi kitu teh. Kitu teh ka kabogo urang. Kitu teh ka kabogo urang. Kitu diri taruhanna oge sagala rupa dikorbankeun. Lamun urang cinta ka Rasulullah kitu teh. Kitu teh berarti bener cinta na atana pinteu. Bohong. Bohong. Matakan sim kuring tadi naros, ibu pernah jatuh cinta. Dah kalau dipika cinta mah eueuh nanaon-nanaon eueuh hargana. Nanaon eueuh harga? Eueuh hargaan. Sagala rupa teh keur kabogo urang. Termasuk diri urang sakujur eueuh hargaan ieu teh eueuh hargaan. Leres. Sadayana dipasihkeun kana dipika cinta ku urang. Urang ka Rasulullah kitu. Urang ka Rasulullah kitu. Ibu cinta ka Rasulullah. Jawab kene. Jawab kerasnya.
Aduh, keras iya ya, Bu. Ibu cinta ke Rasulullah. Ibu cinta ke Rasulullah. Aduh, cinta ada yang selemah gitu. Cinta. Udah disebut bohong, Mai. Bohong. Bohong. Ngan mudah-mudahan mugia urang sing kalebet ka golongan jalmi nu cinta ka Gusti Rasul. Amin. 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 Sabab dina hadis diuningakeun yusarul mar'u ma'aman ahabbahu. Bakal dikumpulkeun jelema di poe kiamah teh sarta jalma nu dipikacintana. Lamun urang cinta kana anu, kana itu, kana ieu tah engke di poe kiamah teh bareng jeung si eta. Urang cinta ka Lady Gaga. Urang cinta ka artis naon anu sitaranyang teh. Artis itu Hollywood, Bollywood. Artis karapir anu karari itu leres. Artis naon jongkok naon. Artis Korea teh. Tangke di poe kiamana bareng jeung si eta. Leres. Lamun urang cinta ka Gusti Rasul ke di poe kiamana bareng sareng Gusti Rasul. Kitu mah. Ibu, iman urang hayang amis hayang pahit. Amin. Iman urang hayang amis hayang pahit. Amin. Leres Ibu. Syaratna aya tilu. Upami iman urang hoyong amis, kedah cumponan syarat anu tilu. Saur Gusti Rasul di mana-mana di hiji jalma aya nu tilu rupa perkara, mangka eta jalma bakal ngasaan kana amisna iman. Bakal merasakan amisna iman. Iman upami di seseorang di hiji jalma aya tilu rupa mana nu tilu rupa teh kahiji ayyakunallahu wa rasuluhu ahabba mimma siwahuma ayana Allah sareng rasulna leuwih dipika cinta tibatan naona naon-naon cinta kasih itu cinta kasih ieu cinta karena itu cinta karena iya resep karena itu resep karena iya dibandingkan sareng ka Allah sareng ka Rasul nama eueuh nana onan jauh lain bandingkeun nu aya dina maneh teh mung Allah sareng sahana Rasulna ari kana dipika cinta ngagugu moal ari kana dipika cinta ngagugu moal ngagugu cek urang teh kasalaki urang akang abdi mah dipiwarang naon oge bade ngesto dipiwarang nonge abdi bade nonge kitu teh dipiwarang ngagoler abdi mah dipiwarang nangkara air kara kitu teh jangigir bari diuk hayu kumaha dipiwarang abdi mah mana kitu leres teh bae dibereumkeun dihejokeun dikonengkeun oge abdi mah ngesto wae lamun urang cinta ka caroge ur ibu gitu teh kacaroge. Teu cintanya. Acan. Leres teh upami urang cinta ka Gusti Rasul bade dipiwarang naon oge ku Gusti Rasul ngawaro. Ngagugu, moal baha, moal mangpang, moal mungpang. Leres teh. Sumuh. Ari kana dipika cinta nuturkeun moal. Lamun urang cinta ka Gusti Rasul, tangtu urang teh nurut teh ka Gusti Rasul teh nuturkeun. Cara ibu-ibu ning nu cinta ka carogena. Ka caroge teh cinta teh Bu. Cinta teh cek ibu teh Akang Aa. Ibuna Akang A. Akang Aa, abdi mamanga bade dicanda kali ari cocopet oge areung. Ngilu giring. Gitu. Leres teh kudu dipikir cinta mah urang kitu teh ka Gusti Rasul nuturkeun wae turut wae harteu wae ibu harteu wae ibu kaduana terang teu tos nguping teu acan berarti hebat ngaji teh ieu ngajar nu teu apa nu teu pernah nyao ngan jiga nate abdi mah berat keyakinan ibu mah pohoan pohoannya bu pohoannya pan tadi geus beres nanya kendei
Pohoan dikana teh. Bu, kaduana resep kanana naon teh karena Allah. Cinta kanana naon teh karena cinta ka caroge karena dipiwarangku Allah. Cinta ka anak karena dipiwarangku Allah. Lamun teh dipika cinta kurang nyaku saha deui. Ya ka caroge teh cinta teh Bu. Eta dipiwarangku Allah. Ibu, urang kudu cinta ngubrakeun sakabeh kacintaan urang kana janten caroge urang. Caroge mah kabogo anu jadi. Kabogo jadi. Kabogo nu tulus, kabogo nu laksana. Laksana. Ari kana, ari ka kabogo nu can puguh, nu can pararugur, can puguh jadi. Tiba sagala rupa curah. Heute ai ka salaki jiga nu gemes. Nyebut ka si eta manehna. Aya nu nyebut cemburu si hati ka salaki. Yayang nya. Jadi urang cinta ka salaki teh karena Allah, karena dipiwarang usaha ku Allah. Leres. Urang cinta kana sagala rupa teh karena ngagugu parentah Allah. Matakan moa sembarangan cinta. Matakan moa sembarangan cinta. Cinta sagala rupa we, sagawa ayah nu teu pantes dicintaina, nu teu pantes diidolakeunana, jadi idol. Idola kumaha ieu teh? Eta kasabaraha? Kadua. Katilu. Sieun kukur teh ibarat urang sieun asup kana seuneu. Urang sieun asup kana seuneu, sieun teh. Asup kana seuneu urang sieun teh. Tah kana warna ning kagorengan teh sieunna urang, sieunna tiba kana eta kagorengan saperti urang sieunna asup kana naon? Kana seuneu. Pikeun jalma anu geus pernah kaduruk. Urang pernah kaduruk teu? Henteu. Lamun jelema pernah kaduruk ku seuneu. Sieun kana seuneu akur jeung urang moal. Beda. Bakal naon? Bangbaungeun. Bangbaungeun teh naon bahasana teh? Trauma. Bakal trauma. Boboro mah asupna kana seuneu, boboro mah ngadeukeutanana kana seuneu, tiba ngadenge ngaranna. Geus mureng ka atuh. Kawas kanyut kanaonan. Kapuk, ieu mah kawas kapuk kanaonan. Tiba ngadenge oge, tiba ngadenge oge kana kasalahan, kana kaawonan, kana pamaksiat, pamaksiatan geus keueung. Pama aya tilu hal eta, mangka iman urang jelas bakal amis. Amis, amis kana sagala rupa. Leres. Moal aya nu koret, keket, merengkel, hese mere, mere gehes, hese keur muludan teh 1000 perak mulek teh. Geus saroe gigirna bahkan nganggo lakban sagala rupa. Ku lakban nage lakban hideung deui. Moal-moal gitu. Beres nu dipawon. Beres rupina mung sakitu nu tiasa diuningakeun ku si Mabdi. Kirang langkungna si Mabdina da dihampunten saseup-seupna. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.